Fa'budullaha mukhlisina lahuddin. Pek anjeun ibadah ka Gusti Allah sing ikhlas ibadah teh. Ikhlas teh nu kumaha? Tah ieu we. Abot deui ieu mah. Jalmi nu ikhlas sok ieu kadang-kadangnya ari ibadah salat teu ikhlas manusia tong salat kitu nya. Sedekah teu ikhlas teh tong sedekah. Ikhlas mah ibu buah. Ibu ikhlas mah hasil ikhlas mah. Ulah ngudag-ngudag buah, ulah ngudag-ngudag miceun, ya miceun ikhlas mah. Sing wareg weh tuangna, sing seueur tuangna miceun mah kumaha engke datang sorangan ikhlas. Jadi paneuri ikhlas mah. Ikhlas mah di mana ibadah urang tos istiqomah Allah masihan ikhlas. Upami urang can istiqomah ibadah, nah can waka ikhlas, hampura. Ibu mimiti ngaos ka dieu moal waka ikhlas. Mimitina hayang nembong-nembong tiung. Kan wios wios. Mimiti mah hayang nembong-nembong mukena kitu nya. Mimiti mah hayang nembong-nembong kagaduh we urang nya. Tapi terus we ngaos. Lami kalamian asalna mah hayang pamer diraubih ku Gusti Allah. Ku lantaran istiqomah ngaosna leungit we. Nah da baheula mah hayang kapuji, tapi lami kalamian mah leungit tah rasa hayang kapuji teh. Timbul we ikhlas. Sedekah mimiti mah hayang katembong ku batur. Terus we nyeleukeunnan we. Tapi lami kalamian mah ada moal, Allah masihan kaikhlasan. Nah, mawi abi lamun sok ninggal bapak aing, bapak aing gitu ya, sok ninggal YouTube gitu bapak aing. Booming bapak aing. Bapak aing, sedekah teh 50 juta sadinten teh. Kamu 50 juta kali 30, kali 30 sabaraha ibu? 1,5 miliar meureun sampun. Di mana duit nanya? Eta terus we, terus sedekah. Tah lamun teu ikhlas mah eureun eta teh. Tapi kulantaran ikhlas, cirina kumaha ikhlas teh? Terus we dipuji rek dipojok ge angger we sedekah. Jadi ciri nah nanu ikhlas mah rek dipuji teu matak manyun, teu mancung, rek dipoyok teu matak manyun, ah angger we ikhlas mah gitu. Tinggal cirina kitu, teras we istiqomah urang teh ibadah. Rek dipuji sok jam.